Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu dongeng karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-22. Sadaya malah mah Eulis tuluy asup ka kamar goledag geus anjeunna mangabeubeutkeun maneh kana kasur tos kitu para mitra didatangan ku Nini jeung ku Ibu RT. Nini isih jeung Bu RT maksudna mah ngalalemu ka Eulis sangkan ulah kitu dina ngoning para mitra mere jawabanana. Kitu cenah para mitra. Ulah togmol kitu nampik sapajodogan bisi ayat di sisi tigigir itu cenah para mitra. Namung Eulis tetep hari tete Eulis tetep para mitra tenarima eta masalah kumargi asa dihinakeun akibatina hutang make cenah hutang dilunaskeun rek tuluy nanyaan kitu para wargi. Namung hari tete kumargi di wartosan matras-terasan anger we Eulis tetiasa para mitra mereka putusan tetap maka putusan nama juga tadi tadi robih deui. Atuh Ibu RT teras kaluar hari terusnya mangga. Geus kitu mah Bu RT kebat ka hareup nyampeurkeun ka Gan Abdul sapara kanca nu ditepas keur nyang hareupan tetangga. Harita para wargi sadaya atuh sarerea manco atuh ketipanana atuh para mitra sadaya. Nya eta Gan Uhdi Cakra nah ditujukeun ka Bu RT malah langsung ditanya oge ku Aki Ahmad. Mana si nyaina teh Nyi RT? Anu mawi alimeun Aki sawios senada ditungguan ku Nini di lebet. Kuning mumet. Sumuhun meni dipaksa ge alimeun kalah teras nangis. Balor Ibu RT ngabejakeun ngeunaan kaayaan Eulis Ani anu nangis. Keur ngumbar kasedih di jero kamar bari ditungguan ku Nini isi. Nah kun wae aduh wae ceurik mah. Rayet ka Gan Abdul bari pok. Ayeuna mah teu langkung agan bade kumaha kumaha oge. Bade dibeureum bade dihideung ge nyangakeun margi agan utangel waler. Aki mah sejang iringan. Agan utangel waler kangge mayunan ieu Gan Uhdi. Margi akan diapan ramana Eulis minangka hakwalina. Bangga, nyangakeun kumaha agan bobot pangayon timbang taraju aya diri agan. Leres agan bade kitu bade kieu ge kumaha salira agan we ieu mah. Da kieu buktos na apanan etang-etang wawakil si Nyai langkung sae agan. Ngantoskeun itu ieuna Pak RT sapamadegan jeung Aki Ahmad. Yen keur nangtukeun sagala rupa nu aya patula patali antara kahayang Gan Uhdi jeung Gan Cakra ka pihak Eulis rek dipasrahkeun wae cenah ka Gan Abdul. Ku ayana caritaan ti Aki Ahmad jeung Pak RT Atma nu masrahkeun sagala rupana ka anjeun keur Gan Abdul bungah nu aya jeung ana dipikiran leuwih jero memang jeung nya. Anjeunna aya kawajiban keur memeres nu dipalaresangkan bisa beres roes bari ulah aya pacengkada naon-naon. Cuma
Mangga Pak RT, kali aki ayo nama abdi bari nyariosan kita tamu. Mangga agan nyangakeun. Cumun agan mangga nyangakeun. Aki Ahmad jeung Pak RT Atmage nyerenkeun sing sakur eta masalah ka Gan Abdul. Saterusna Gan Abdul ngiser radio nanya ketan ka Gan Uhdi jeung ka Den Cakra. Geus kitu mapok kada carita semu anu dulur. Gan Uhdi, bungkusin kuring dipihormat kalintangan nuhun kenana sing kuring teh karena pamaksadan agan sareng katuang putra nutetela bade mikanya ah mikaheman kapun anak hal eta teh tekinten matak dinah mung dalah dikumaha dagening kaayan pun anak teh batan sakitu sasatna papalimpang sareng kapalaina agan. Atuhnya wayah nawe panginten walrana gemua kacanak ayeuna. Bios agan. Dak musim puring ge apan ka saksi pisan mungguh yawe ka payuna tuang putra teh. Leah manahna. Kersa nampi kana lamaran simpuring agan. Panginten simpuring teh kalintang bagjan. Teu kinten matak sugemana upami antawis tuang putra sareng punana. Kiasa ngahiji. Cik paripaos na kacai jadi salubi kadarat jadi saroga. Pahaya kayak lengan paantai-antai tangan. Dan Uhdi masih boga harapan kaharipna. Yen antara Ulis Ani jeung Den Cakra bisa ngahiji rumah tangga. Nah, mugi-mugi we atu agan. Ulah kapalang sobar we nyagan. Kentenan bade disabaran laki. Manawi atu di iya jangkaan salami sesasih mapanginten. Neng Elis teh baris biasa nang toskin walranana umatak nyugemakeun aki. Mugi-mugi wae agan sabada sasasih ti ayeuna mah. Elis leah manahna kersa nampi kana kapal ai sareng pamaksadan agan kali tuang putra. Ret aki Ahmad kagan Abdul bari pok. Tah kitu kapal ai nagan Uhdi teh agan. Saurna teh bade ditempoan dugi ka sasasih ti ayeuna. Upami to sasasih badai kitu badai kieu ge baris ditampi. Nya mugi-mugi we atuh euis kersaeun ngahiji sareng Den Cakra. Kumaha cobi waleran ti agan? Aki Ahmad nitip sikit ka Gan Abdul, Gan Abdul unggul ka baripokna ngawalon semu beurat. Hari kangge simkuring mah teu salios-wios aki. Mangga badai ditempoan saminggu atuh nepi sasasih ge. Sejami ringan mung upami tiamas sabada nyiapkeun waktu sakitu. Kaayaan pun anak masih keneng dina sikep sapertos ayeuna. Mugi bae teu ngajantenkeun ku jiwa mana. Boh kanggo agan pon kitu deui kanggo adem. Nuhun, kana kasayan agan di dieu kandenan sejadi peratoskeun pisan. Mung perkawis sametan tea supados raos kasadayana. Sarang supados kanutos angin ngantunkeun ge henteu janten ka abot. Mangga geura saurkeun ayeuna keneh. Kedah sabaraha ageungna nu kedah dibayar ku simkuring? Gan Abdul nanyakeun gede-gedena hutang ka pihak Gan Uhdi. Lantaran boga kawajiban keur mayarna ayeuna keneh. Kana pamaksudan Gan Abdul saperti kitu tetela di satujuan ku Aki Ahmad jeung Pak RT. Ngarojong sagemlengna supaya ayeuna kene bisa dibayar, bisa tuntas hutang piutang teh. Naon sababna kulantaran meubeut-meulit cenah kanu parantos tilar dunya. Aki oge ngadukung. Kanggo ngentengkeun kasadayana. Margi sametan teh nu teu acan dibayar sok janten Abang Baluk kangen parantos mulih ka jati mulang ka asal. Kitu teh agan. Kandenan eh simpuring yang ngarojong pisan. Memang kitu saya nagan, kukituna saya geura saurkeun we atuh. Bade sakukumaha ge ageungna kangengentengkeun ka sadayana agan. Gan Uhdi kalah kangahuleng. Harita teh meni anteng naker ngahulengna. Kawas anu ngarasa bingung teu mangih tungtung. Ku ayana pamenta Gan Abdul nu dirojong ku kekecapan Aki Ahmad jeung Pak RT.
Najan kumaha apanan? Geus pasini jeung Den Cakra yang hutang eulis sajadi bebaskeun. Lan syaratna eulis kudu daek dikawin ku Den Cakra. Ayeuna najan pacan langsung ngerangkeun kasanggupanana. Tapi apanan dibere dangka sabulan. Susuganan leng ke hasilna nyugemakeun. Matak ngerasa bingung na kerekirgan uhdi mah. Bingung kudu kumaha dina ngajawab. Matak salila-lilangan ngahuleng wete bisa gagancangan ngajawab. Tapi sanggeus lila ngahuleng maka karagan uhdi wasa cumarita. Gan Abdul? Sumuhun gan uhdi. Aki sareng Pak RT. Kumaha agak? Arisa tadi nama memang tos pas ini janji atau jengpun anaknya gus pahut pas ini janji pasang subaya serempun anak perkawi sambatan eris nu ayana parantos dikantungkan pupus ku ibuna sejadi bebaskan dina hartosna sapeser di belas seribu sapeser di belas seribu oge terkenal dibayar. Cinekna bebas, bebas sadayana. Kumargi ayeuna mah kieu kaayaanana. Sareng apanan eulis nage teu acan kantenan dina waleranana. Nya teu sawios-wios bade disanggemkeun. Namung upami kapayuna engke kantenan eulis nampi kana pamaksadan pun anak, kersa ditikah ku pun anak. Mangga sejadi bebaskeun oge. Eta artos bade diwangsulkeun deui. Pok nagan uhdi anca dareda dina nyaritana. Ari perkawis engke mah. Lesae urang badan teu engke deui we agan. Teu kedah paos janten embutan ayeuna. Sanggem simkuring mah panginten eta teh kumaha sikep kaputusan tipun anak we. Margi bobot pangayon timbang paraju ayah dipun anak. Sana simkuring anu bade ngambah rumah tangga. Nu bade ngambah rumah tangga pun anaknya tanah eulis. Janten pertimbangan anjeuna bade beureum bade hideung etamah nyangakeun wae ka pun anak. Kitu tah. Da parantos dewasa pun anak ge boga pamilih. Mana nu hade, mana nu goreng. Ya mugi-mugi we, atuh kahayong simkuring mah. Pun anak telea hatena, kersa anjeuna ngadahup hirup rumah tangga jatuh rami ka tuang putra anu katelah Den Cakra. Kitu para mitra sadaya anu mulia. Atuh carita anana Gan Abdul harita teh. Anu genah pisan cenah para mitra sadaya kadengena ku Gan Uhdi. Anu memang siga-siga nu mere harepan. Masa heula para wargi ngaso. Sami-sami ngadangkeun dongeng.
harita para wargi Gan Uhdi sabada ngabandungana kedal ucapanana Gan Abdul tuluy nyarita deui. Yatos Gan Abdul. Kumaha kaputusan engke tuang putra we panginten soal eta mah? Sanaeus kumaha kedang miharep mah? Sangkan laksana pamaksudan simkuring sareng pun anak teh kitu agan. Ya, mugi-mugi we Gan Uhdi dipaparin terang hatena luyu sareng kapalai salira. Ayeuna mah mangga dirasa urikeun bae sabar hatea kapiatun anak teh. Gan Abdul geus teu sabar. Yang kiranya ho kana jumlah hutang nu perlu dibayar ku manehna mangsa ayeuna. Najan kumaha Gan Abdul boga kawajiban. Apanan keur ngalunasanana sakumaha janji manehna baheula. Atu kamari-kamari atu diocaritakeun ka eung. Ngarahampang ka Nyi Isa almarhumah nu kiwari geus taya di kieu. Gan Uhdi ngareret heula ka Den Cakra nu direret kalah kamalesna. Kitu ngabari jeung gigi deug ngareret tanda kana jadi bapa. Sangkan ulah sinamaya. Aduh kumaha nya dapun anak mah nyarek geuning gitagan. Ari sanggem sim kuring mah saya disebatkeun bae langsung ayeuna keneh agan. Sareng kitu deui apanan kahoyong pun anak teh. Ngarahampang ka sadayana saya disebatkeun bae. Ngarah ayeuna keneh tiasa dibayar ku sim kuring. Mangga ari keukeuh kieu. Pokona mah mung sajuta kumargi opat sasi teu dibayar. Ageung oge jumlahna teh janten dietang-etang jumlah sareunggungna teh ageungna janten 2 juta. 2 juta cenah aki dan ambung ngararat ka Aki Ahmad atau Aki Ahmad gancang awalon. 4 bulan 2 juta per mitra wadah nyanyi meuleuh. Aduh, 4 bulan 100% sabaraha bungana sabulana ieu nya. Ampun deui. Mana geura nyangakeun we ka agan. Atuh geura sangakeun agan supados tere lunas. Sumaha rengce sagala rupina. Mana. Dan abdue harita keneh ngaluarkeun loket tina satu calana. Terus ngaluarkeun duit loba oge 20 ribuan. Atuh cerejeun keneh di atuh dibilang. Sanggeus jeung sakumaha nu dipikabutuh terus saya disodorkeun ka Gan Uhdi bari poka. Loket dijajalan duit keramitra 20 ribuan jumlahnya 2 juta sakumaha kana ngajenolana teh luar biasa para wargi sadaya aduh ambeun wae urang teras mangga agan ieu mangga nyanakeun mugi ditampi ku salira agan sadayana malihan mah etang-etang pamulang tarima sareng lanong ka haneuleun agan. Eta hartos kusim kuring ditambihan 200 ribu, janten sadayana 2 juta 200 ribu. Mugi ditampi. Jeung nyana memang Gan Abdul teh para wargi sadaya. Namahan 200 ribu. Atu harita para wargi jumlah nagenu dipenta ku Gan Uhdi teh ditamahan. Hitung-hitung pamulang tarima kana hutang nu salila ieu dipake ku eulis. Tiheula cenah dipake mayar biaya sakola. Basa eulis rek kaluar ti sakola ti SPJ teh. Panon Gan Uhdi meni cahayaan semuhurung ningali duit loba naker bari jeung duit alanyar keun. Nu aya dina leungeun Gan Abdul, duit sakedeung geus kapi banda kapi milik ku manehna. Pamayar hutang eulis nu ayeuna baris dibayar ku bapana nu katelagan. Leungeuna ngadak-ngadak ngadegdeg ngaleper sagala rupa bangun nu asa-asa. Kawas nu setengah hate dinarek nyampananan pangpang nama ngarasa era dapan anakna miharep supaya eulis rek dikawi daek dikawi mun teu ditampa lebar deui mangkading apanan lain duit pangaji saeutik duit 2 juta teh jaba ieu mah ditambahan 200 ribu najan kitu manehna masih kena bisa para mitra ngomong janten ieu sadayana teh kagesin kuring agan. Yatos mangga geura tampi. Padahal mah datos cekap 2 juta oge agan. Teu kedah ditamihan deui segala rupi. Tos bae sakumaha tadi disanggemkeun ku simkuring.
jumlahna 2 juta. Teu kedah diembohan deui. Teu kedah seueur saur agan. Sungkuling rido ikhlas kanggo nyangapinana. Kanggo maparin ka juragan sadayana. Bangawe geura tampi ulah bade asa-asa. Pikir gan abul maksa para mitra. Kagan uhdi sangkan gan uhdi dae. Nampa eta duit pangaji sakitu. Sakumaha nukumanehna disadiakeun. Terus agan, bangawe geura tampi. Dapanan eta teh hak juragan supados tiasa dimangpaatkeun ku juragan. Tah upami parantos kieu mah palumbang timur hartosna mah tos teu aya sangkut pautna teu aya pakuat pakaitna. Mugi tina ieu masalah ulah janten gantar kakaitan. Ulah aya catang supaan ceuk paripaosna dibebaskeun tina masalah ieu margi. Atuh kapiatna eulis anu mah memang kapiatna biisah tos dicuntenan ku Gan Abdul. Pon kitu deui atuh Gan Abdul ayeuna parantos nyerengkeun eta artos teh. Janten mugi-mugi kapayuna dina aya dina kalancaran teu aya patula patalina deui. Saur para mitra Aki Ahmad harita teh nyarita panjang lebar tina urusan hutang teh. Ngaso heula para wargi ngaso. Kusimpuling gan Uhdi, bireh Gan Abdul teh rido ikhlas muhun nyangakeun eta artos. Mangawe geura tampi ku salira agan. Okna Pak RT para mitra, menyangka pimpinan di eta tempat, pimpinan Bapak RT tatu para wargi, dina nada ucapan sarua miharep sangkan Gan Uhdi daek nampanan eta duit ti Gan Abdul. Para wargi bakating ku pada ngosol-ngosol mah bari pada ngajujurung ku Pak RT jeung ku Aki Ahmad. Teburung Gan Uhdi daek nampanan. Ya mangga atuh. Mangga ditampil ku Simpuring. Hatur nuhun, hatur nuhun, hatur nuhun. Meni setengah dirawu para wargi sadaya atuh harita teh. Atuh setengah dirawu bakat tingkuhnya nya ngarasa baja ngarasa bunga nutaya papadana sakali deui hatur nuhun katambi pisan ku Simpuring katambi rancang diasupkeun kana saku baju namun sanes ngaminakeun nanging upami kadenan proyogi deui mah kaya wagelanana umami nyarios dangdos ge ku Simpuring diestokeun dipendinggeun. Hatur nuhun kana sagerupi kasayan ti agan. Musa kitu matak dinahna. Oge kantenan nganuhunkeun kana kaasih juragan. Mugi payun parantos kersa nulungan kapun anak. Mangkaning harita apanan pun anak teh periogi artos kanggo biaya ujian sakola. Upami teu ditulungan ku juragan syariatna.
Wah kumaha panggitan nasibna agan. Janten sakali deui. Simkuring anuhunkeun kana kanyaah sareng kaasih juragan. Salami ieu ka pun anak. Menipok deui gan Abdul ngedalkin hatena. Pinuhku perasaan bunga kelantaranku bebela najan uhmi. Apanan sagarupa nabisa lancar. Paling dinya nama sami-sami juragan. Mung aya nama sagarupi parandos rengse. Atuh simkuring apanan dos rengse ngadunggikeun pamaksadan tea ka juragan. Ayeuna bade permios bae bade wangsul bae. Aki sembah RT kali sadayana mangga sami rawuh. Mangga juragan wilujeng angkat. Ok ngagan Abdul di tema ku Aki Ahmad jeung Pak RT. Malah siga anu keur sarerea oge leuwih ato. Mun gan Uhdi bisa gagancangan mulang ibatan aya di dinya. Mun sasasiti ayeuna sakumaha pamaksadan simkuring sareng punana. Panginten simkuring bade ka dieu deui sejama totoskeun ka aya eulis. Nanampi henteuna kana pamaksadan punana teh asih. Mangga diantos. Kekeh tegan aja dan uli perawiran geus puguh ditampik sapajodogan. Kekeh dan nanyakin hati. Aduh, ampun dengnya. Dasar gan uli jeng den cakra. Kenal kulit banget cara jalan mater gimana para wargi. Rasa sirna ya kenal kulit bengit janjian lu. Lain kenal juga bojo kulit badak sana para wargi. Mau pari paus kenal kulit bengit. Tiga kaera cenalah. Uga kaera kanal kulit bengit jelma gitu macam gitu langga urang tas den cakra nutita tadi jempe bae harita diuk nangeser kahal ngadeketan kabapana bari terus nyarita ditujukin kagan Abdul. Oh bapak kumaha aden namun giapa kersawenya ngenyabunan semua maksiatnya namun giapa kersang ngaduk diken kerteng hati abdi lah. Kaling uis, bapakku nama paru maos abdi teh. Terus nyamu yuk, nah ngajaripkan manaha kada manaha. Terus nganyarikun kajana gitu. Nah sekali doi, dugikannya lah. Pang dugikun pangapunten di abdi gitu nya, uisnya apanya. Puntennya yuk. Nyari kanadu marida, para mitra jeng jiganu ogoan, dina nyari tanah teden cakra. Marangan hatena nunyanya sono naker. Ayang bisa tepung jeng ilis ani ngante bisa. Da ulis ani nage apaan aya bae di kandang. Aden, perkawis eta permaksadan eta kapalai aden sareng sagala rupina. Mangga mangaku apa sejadi dugikeun engke ka pun anak. Walon para mitra gan Abdul bari ari hatena mah ngarasa watir oge ku ayana den cakra. Ngageuri para mitra sadaya nyarita kitu. Bari ditampik sapajodogan ku Eulis, jaba dipangejatkeun ku Eulis dina waktu tadi. Sarasa manehna ge lalaki. Di mana ajen lalaki para mitra? Amun geus dikitukeun ku hiji awewe, geus pasti we meureun karasa ku dirina ku gan Abdul. Tapi sok sanajan kitu da dipikir-pikir salah kene den cakra jeung gan Uhdi, make ngayakeun tindakan kitu. Song sasalaman antara gan Uhdi jeung atuh para mitra gan Abdul jeung den cakra. Oge jeung atuh para mitra gan Abdul jeung gan Uhdi jeung sejena. Bari terus pamitan sakali deui. Geus kitu mah jrut kaburuan sup kana mobil, geleser mobil teh anu herang ngagenclang harita maju ka kulonkeun, ningalkeun pakarangan imah Eulis. Sakeudeung geus teu katingali deui lantaran geus jauh, maju jung ka lembur buru jua. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso.
Pisan majempling waya ditepas teh. Kabehanana ge inget kana kajadian ulama lumangsung dieu. Pangpangna mangarasa lucu teh firman saharita pedah Deng Cakra jeung Gan Uhdi. Moga maksud rek ngabebaskeun hutang tapi carana eueuh. Kudu naek dikawin ku Deng Cakra. Najan kumaha keur sarerea ge eta pamaksudan Gan Uhdi jeung Deng Cakra teh? Taya bedana jeung hiji panghina ka eulis tadi. Harita Ibu RT ngamimitian nyarita. Aya kituna ari nu beunghar. Ningahina pisan ka batur teh nya. Duh. Utang bebas tapi kudu daek dikawin. Beuh. Ya ngaranna ge jelema atuh ibuna. Teras sarua kabeh jeung tara anger dina hiji kaayaan. Oh, napa RT? Sasat ngelingan ka Bu RT pedah Bu RT bangun mangkeuhel kinaker. Kagan Uhdi jeung Deng Cakra. Mangga tuh bade ngobrol mah ibu bade kalebet heula nya. Ningali eulis. Kituna teh Bu RT kebat ka jero, langsung ka kamar eulis ngalongok nukeur sumegrup ceurik kita tadi kaya jempeng. Ari Gan Abdul sabada tidinya teh teu aya Bu RT pok weh nyarita ka Pa RT sareng ka Aki Ahmad. Aki kali Pa RT. Kumaha Agan? Aya naon Agan? Nembe saurang nu dibayar ku abdi. Sametan pun bojo almarhumah teh. Nanging teh nutup kamungkinan aya pihak sanes nu ngahutang nyaeta nu pun bojo ditambutan. Alias ngahutangkeun ka pun bojo. Bari dugi ka ayeuna teu acan kabayar. Kutipona mugi Pak RT sareng Aki kersa ngabantu kasimpuri. Ngawartoskeun ngeunaan saha-sahana nuaya patula patali sareng pun bojo almarhumah. Dina soal piutang-piutang. Oge Pak RT, pangbujeng sakedih. Dala dina ageungna ge insya Allah ku abdi baris di akalan, di pikiran, baris di bayar. Upari teu kacumponan sakaligus kuman panginten ku abdi sarantos bade dicicil bade milarian kangge nabih-nabihanana. Dariana ker para wargi nyaritana Gan Abdul Pa RT jeung Aki Ahmad. Agan ari sakaterang Aki mah samedani isa teh mungkan Gan Uhdi wae nanging duka nu sanesna. Aki teu apal panginten kemah ka payun. Upami neng eulis parantos tenang mah tos janglar. Tiasa ditaroskeun we ka anjeunna Agan. Watosna seueur. Rupina dugi ka dieu bae heula para wargi sadaya carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian K22. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanan. Atuh mangga para mitra permios sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Lilujeng kantun bae mangga permios.